Ya, pernah kadengnya Chan, empe-empe hitam anu ayah di Bandung. Karena teh empe-empe kakmus di Japo. Oh, Japu merenan. Atau kenai salah seetik mah wajar we lah. Kayak ji. Eta empe-empe asli dagingnya tina ikan tenggiri nya. Kade eta lain daging bancet nya, Jang. dijamin lah kehalalana eta nomor satu. Jeung hitamna, hitam asli tina arang bambu lain di tukang trompet itu tuh ya. Daki hungkul tukang trompet itu mah tuh. Ah, ngabangus. Wonten Kang, ieu ka masyarakat kudu jelasnya, kudu nyaho. Ieu hitam tina arang bambu nya. Lain menangkrokan tina punuk sia, kade eta. Jeung nu pasti mah berhasiat dak kana awak mararane. Sabarnya Kang Tobinya, tong lebetkeun hate lah. Tuh nya. Si itu pernah karacunan. Karacunan ku kahakanan nya, Pak. Da sing-sing dihakan teh apa jelemana? Dibere weh empe-empe buatan Kang Billy eta teh. Alhamdulillah geuning hasiatna itu tingali. Bentukna oge peda hulu meureun rada kitu tuh, rada nyongcong. Dek harita ngalongo ka imahna nya. Mawa empe-empe hitam nya nu Kang Billy dijapu eta. Huapkeun we kana sungutna. Ngitung menit, alhamdulillah geuninganan hirup tika ayeuna keneh. Tapi eta hulu mang dekah aneh. Hulu mah da bawaan alam geuningan hese eta hese dipiceuna. Yo, engke mah datang we ka ditu sorangan nya ka sekitar Bandung, ka Jalan Lodaya nomor 65 eta. Lain jor-joran kasar hitam sia. Memang ari memang hiburan teh da kudu, tapi lah ganti ayeuna mah mending keneh kana kesehatannya, kana lelebokan nu karar itu. Mending kena ngakan PMP Deja pulanya lebih pelem itu. Oma catetnya. Pertanyaan Kang, ada di Bandung ngarana tempatnya naon, jeng bisa delivery tuh. Terus tipe PMP na naon wae? Loba pertanyaannya bagong kelah. Ngaran tempat tadi kedai Bandung Kang ya, nu pasti dah bisa delivery atuh diantar ke negeri pakai Gojek. Tipe-tipe na loba Kang ya tete ayah nu lenjer, terus ayah nu telor, ayah nu adaan, terus anu ban weh. Terakhir tipe kapal selam. Gede eta mah. Jeron age nom. Nog kumaha itu maksudna wa? Nog hijian pokona wareg eta mah. Hiji oge bentet. Tah ayeuna wananang pan geus bisa nyiptakeun lagu yeuh geuninganan. Eta yang nyaho euy inspirasina ti mana wae eta wa euy bisa nyiptakeun lagu populer kieu. Album Yelen. Kieu caritana teh nya. Dek baheula hayang nyiptakeun lagu. Lagu. Dek teh bingung euy kudu ti mana yeuh nyiptakeun lagu mimitina. Ya, dek teh aya dulur boga dulur mawa empe-empe nya dulur dek teh ya. Tah dek teh ngadaang we empe-empe tapi rada dua siki ngadaang nama tapi eta langsung eta mah nya kana otak teh bener ari geuninganan otak teh cair pokona mah inspirasi teh bararucat tilitu ti dieu juljol. Tah eta anu dijieun pikasalut ku dek teh ya, gara-gara eta, gara-gara empe-empe hitam Kak Mus anu aya di daerah Bandung. Kawin can maneh Yang? Ah, beboro kawin wa deka. Kabogoh gitu boga. Ah, kena kupang geuleuy ieu mah. Kenang kabogoh euy nu geulis anu ulin atuh ka ditu gerah ka jampang. Sok atua bere dek elmuna euy kumaha carana supaya dek menang awewe anu geulis gampang jang. Otak anu main nya. Duit teh sagunuk. Nyeta ku modal cinta mah geuning aya nama awet teh kalah ngomong iji ih jiji. Eh dengekeun jang nya, lamun kana matre omongkeun we urang teh. Boga mobil geuning wae jaman ayeuna mah nya cinta teh kuat berat dihajat wa euy. Kieu jang nya. Lamun kolotna menta hajat, wajar eta mah atuh hakna. Da ngagedekeun teh atuh lain biaya saeutik. Biaya gede jang. Lamun ujang ngeluh berarti ujang jelema keblok.